mana Dai? Kan kena jangkung, ah. Yang tadi jangkung atuh lain begituan. Kudu kumaha tuh, ah. Olahraga naon? Alus nama voli, basket. Tapi ayahnya lu alus, renang. Soalnya Dai mah masih masa pertumbuhan. Ning cumi ge anger, penek jeung leutik. Saya ngomong ujung buah cengkeh mah. Saya ini ngomong gitu, tapi ujung mana? Ha, abi keur keungeul ka Cirebon. Aku naon? Eta tuh pira dibere bekal sakola 10.000 baiknya aku dipertanyakeun. Nah, eta mah ngadidik endai, kalah teu boros teh jana. Ah, saluhung merana 10.000, ieu mah 3.000. Ya pasti beak. Kan dai malam boga anak maupun di tim simal. Insya Tandai majaga makalan budak sakpale 15.000 saacan beak mau ka ditah balik antep terusna beak heula. tangkurak endai hurung, moal mungkin bakal lebih pedit di mama endai. Mana Dai? Ka warung. Mama teh tamu. Tapi kan kita mulai sote. Kan kuduna mulai roti, kue. Naon dan harian jeung nyuguhan eta tamu. Ini pertanyaan di mata. Iya. Jadi Dai, si tamu nate tamu men. Tamu main teh tamu naon, ah? Jadi kieu. Eta anu sok keluar orokna naon. Dan Dai sudah di bawah umur. Oh, heueuh atuh. Tuh ke warung eta ini. Kira aku tamu nu beres sope kuning meuli kue kelompok. Teuing bakal kumaha sindaing kitu ini. Cobi pangjelaskeun ku netizen sindaing supados ngartoseun.